adina si Kodir. Adina si Kodir. Kumaha babarayaan jeung si Kodir? Alhamdulillah. Nah. Kapungkur si ieu teh bulucun. Bulucun. Di korongan. Rada ti Illuminasi jeung Illuminati eta kumaha, Mang? Kuduaan. Nah, teu bisa di kuserangan. Oh, teu bisa. Jadi kudu kuduaan, Mang. Halo, assalamualaikum. Salam. Sareng saha? Sing Jarwo. Oh, teu lah ngabadar jauh. Sanes nu kena kelapa alhamdulillah. Kena kelapa eta mah diangkeun ka mana tuh? Komongan di dieu. Oh, komongan. Usum naon aer komongan? Hujan. Usum hujan, oh gantung usum buludug. Oh, atuh lah lebih kene kana buludug mah. Abi mah kapungkur lain kitu mah. Ngabanar engkol kapungkur mah abi. Di mana? Di Cikanang Buyatak mah. Nah, lemur di mana ujang teh? Air lemur mah teu puguh judul ieu teh. Ya kumaha teh kudu judul tah? Imah di itu kan diusir ku tetangga di dieu puguh nih. Kunaon tah masalahna bet diusir? Kan baheula teh abi teh merkosa budakna pan. Naonan oh gawe atuh. Teu ingat udah. Kapoe kan di sidik gitu. Oh, caangkeun atuh langkung. Heeh, da pira teh keur aliran di kebeneran. Aliran lain ku kangenahan teh apa? Oh, oh bener. Nyaan ketang aya ku hasrat banyak. Heeh, ku hasrat mah poeknya masih aya lampu ge. Nah, kunaon atuh? Da baheula teh tutupanna ku lamak baseuh beungeut mah da. Wah edan. Heeh, gabena make kupluk. Kupluk. Ai kanyut kumaha eta? Ai kanyut bebas di luar jangkauan eta. Teu dikuplukan. Henteu. Astagfirullahaladzim, istighfar ujang, istighfar. Sabun beak si Ujang mah. Aji kasyar. Istighfar we kieu mah jang, ulah kapoekan ku zaman ayeuna. Da kudu kumaha teh. Kudu kieu we sare-sare manusia mah. Me teu ngikutin zaman. Tah mang abi teh empung keur jomblo ieu teh. Heuh sok atuh. Mah di-upload. Jomblo abi teh teh kahiji kan dijomlokeun ieu teh. Kabehanana. Heeh. Tahu gua. Ah, nah abi hungkul kabeneran jadi jomblo mah. Abi hungkul. Nah, kebeneran jadi jomblo gitu. Sugan we jodona ieu di mana we? Aya loba jodoh. Di tong sampah aya, Bang. Hah? Tong sampah? Ah, oream nu kitu mah. Nah, kumaha gitu? Oh, binihan cenah. Ah, itu di tukang saha itu, Bang? Oh, itu Ucil. Oh, Ucil. Adina si Kodir. Adina si Kodir. Kumaha babarayaan jeung si Kodir? Alhamdulillah. Nah. Kapungkur si ieu teh bulucun. Bulucun. Di korongan. Rada ti Illuminasi jeung Illuminati eta kumaha, Mang? Kuduaan. Nah, teu bisa di kuserangan. Oh, teu bisa. Jadi kudu kuduaan, Mang. Heeh. Harga engkol eta kumaha? Eta ai harga engkol mah teu ka mana jauhna sih 2500 saperak. 2500. Jeung harga cabe? Ai harga cabe mah rupi-rupi, Bang. Rupi-rupi cabe mah. Rupi-rupi kayaan. Kumaha kayaanana? Kayaan kitu we nuju miriskin. Oh, nuju miriskin. Miriskin jeung 2 kali 3 jadi sabaraha eta mah? Ari miriskin maningan osok pake masak. Oh, micin tah mah micin. Oh, micin. Oh, micin tah mah. Aduh, gajar tuh. Kalapa kumaha kalapa eta? Ari kalapa mah disuruneng. Oh, disuruneng eta mah. Dijen Ciprati. Ciprati di kumaha eta na? Di gula galo we kana draging dengan ditek-tekan. Oh, ditek-tekan. Henteu digegelan. Atos, lumayan lah kinteng-kinteng 3 sasihan. Dasar rada cakat atuh mah. Ah, cakat kana maot tuh. Alhamdulillah. Da kudu kieu ningan. Itu sama. Itu Udin. Udin, nah biasa teh Ucil jadi beda deui mah kumaha mah. Kan Ucil ada si Udin. Oh, jadi tiap menit beda eta mah ngaranna. Wah. Beda-beda jeung tanggal jauh. Tiap menit ganti ngaran. Tiap menit ganti ngaran ya wah. Privasi gitu kumaha eta. Kenalkeun nami abi Afgan Maghrib nya. Tolong subscribe, abaikanlah dengan orang ini berdua saja. Si A jomblo. Jomblona tuh salami mah. Ah, tuh geus 3 bulan. 3 bulan. Oh, nyorangan wae kieu. Da teu ditarima atuh gawe ge, Mang. Kumaha jeung eta jeung Mauka? Oh, jeung Mauka diceraikeun, Pak. Oh, diceraikeun. Heeh. Kumaha Bah Idina eta Bah Idina? Ai Bah Idi mah eueuh aya balikan deui. Oh, balikan deui. Oh, lamun dina jaman ayeuna CLBK mah. Kumaha janda janda. Arti arti. Jandana loba di dieu kumaha Mah Banon eta? Ari loba mah loba di dieu mah, Mang. Loba. Loba. Mah Banon eta kumaha? Mah Banon geus lihat. Oh, lihat. Tinggalkeun we tuh. Tinggalkeun we. Gitu.